صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى أرواح جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. فقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sendaran puji ka Gusti Allah anu Maha Suci, parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agungna nyaeta nikmat iman sinar Islam. Sholawat sinar salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atba'u al-mukarramun, para alimil ulama, para asati, para qori, bil khusus pisan di dia aya Abuya Haji Adung anu alhamdulillah nyana eksis dina pengurusan soal-soal anu rumit nu teu kajaglag ku urang nya nama bisa sarupani ngaberesan tunggul awi bisa orang doakeun mudah-mudahan panjangkeun umurna, kasepuhan ti solear aya paling katuhu alhamdulillah rabbil alamin, tanpa aya anjeuna monyet kalabur khususnya pisan mah Kiai Haji Profesor Doktor Supendi AR. Alhamdulillah barangnya nazarah kasolear timbul buntut. Orang doakeun mudah-mudahan tareh kawin deui. Amin. Bil khusus pisan Shahidul Bait Kiai Haji Abdul Hamid sekeluarga anu kusim kuring dimuliakeun kumna para kiai, para ustaz, mudah-mudahan aya dina tangtayungan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Aparatur pemerintahanana, sipilna, militerna nu dina kasempetan dia hadir, urang doakeun mudah-mudahan sami-sami aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah.
kalayan inayah ti Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah urang kumpul di dia khusus nasim kuring dina raraga ta'ziman wa takriman, memperingati kana hiji sejarah yakni Isra wal Mi'raj junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memperingati Isra wal Mi'raj berarti ngahudang-hudang kanyaho, nginget-nginget kana hiji sejarah di mana orang ngadenge Isra Mi'raj hudang jiwa urang ingat karena keistimewaan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun urang nyaritakeun Isra Mi'raj moal kaharti manya si aya lalakon minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ngan sakiceut, manya si ti masjidil aqsa ka sidratul muntaha ngan sakiceut, turun deui balik deui ya Allah ngan sakiceut. Wal kahar lamun urang nyaritakeunana make akal nu ieu maka pikiran anu lamun urang nyaritakeunana di nagara moal kaharti, urang nyaritakeunana di yayasan moal kaharti, urang nyaritakeunana di lembaga moal kaharti, tapi lamun nyaritakeun Isra Mi'raj di pondok pesantren teu kaharti. Tekati, masya Allah kan. Tapi lamun orang cuk-cuk lama bakal kaharti geragi. Orang sakilobaanana di dia rentul, nu leutik, nu sedang, nu gede, kolot, aki-aki aya kabeh. Berbagai lapisan masyarakat, kelas, nah beda-beda. Ulah hese-hese heulanan Haji Pendi beta jeung ieu beda kaya. Nu ieu mah teu boga pamajikan hayang kawin, nu ieu mah boga pamajikan hayang nyandung. Beda kan gahayangna. Ai Haji Adung mah hayang ngan sieun. Beda-beda kan gahayangna tah. Ieu mulai kaharti oh jadinya. Nah, kuari lamun budak leutik kahayangna es krim, es bonbon, lamun rada gede kahayangna sate, lamun bangsa dewasa kahayangna tusuk sate. Susah suka juga hati bae. Beda kahayang. Ketika jelema dewasa kahayangna tusuk sate, nyana hayang nusuk daging maksudnya. Terus yang masuk aja sendiri heran ya mas. Bejakeun ka budak anu umurna 5 tahun 6 tahun, ceng, Aisyah hayang nusuk daging. Naon? Nusuk daging. Naon? Eta teh make bobogaan sia. Da naonan cekiana. Budak leutik mah dicaritakeun ngeunahna bersenggama moal kaharti. Tapi lamun kelas dewasa nyaritakeun ngeunahna bersenggama, kakarat neuweus susu bae ge geus gaceng. Aing ge cak sia tolol. Nah, beda kahaya
panjang cerita kajen dipaksakan ke budak letik kita bobogohan walekeun sebab can boga kahayang. Ketika jelema nu dewasa kita ulah bobogohan maksa sebab beda kahayang, beda karesep. Manusia ge sarua ketika orang di universitas berbagai jurusan-jurusan. Nu jurusan politik nyaritakeun politik teu berbagai kelas. Nu jurusan ekonomi nyaritakeun perekonomian. Anu jurusan budaya nyaritakeun budaya. Wari di dunia keur nyaritakeun Corolla. Macem-macem. Lamun urang nyaritakeun di Cina dengan bangga jeung takaburna Raja Xi Jinping, bener teh kita ngomong. Ya nyawa kan itu presidennya. Xi Jinping. Bener teh? Siapa bener bae ngomong jeung nu bohong. Jeung nu bodoh mah bener bae benernya. Xi Jinping dengan takaburnya cerita di dunia negara paling kuat, negara paling hebat, negara paling kaya di dunia dan tidak akan terkalahkan oleh negara manapun. Jadilah Cina negara adidaya, ditonjolkan rudal terbesar di dunia, diabringkan Cina, ditonton ku dunia, rudal terbesar di dunia di Cina, disorot Amerika, Jerman, Prancis, Inggris, Belanda, Timur Tengah, Indonesia nempok. Wow, gede amat. Dengan penuh ketakaburan, tidak ada negara manapun yang akan mengalahkan negara Cina. Encan bahasa, encan garing-garing acan letah nyaritakeun kos kitu, cak Allah aing boga rudal terkecil di dunia. Terkecil di dunia, sia terbesar di dunia, aing terkecil di dunia. Kuman. Virus ge bahasa batur, bahasa urang mah kuman. Sia masuk haju sok-sokan segala virus segala naon. Eta teh virus teh bahasa batur, bahasa urang mah kuman. Sok nyaho kikituan. Terkecil di dunia. Baheula malamun di dia aya kumanan ku kolot urang make kaca digitukeun dialaan hiji-hiji kuman. Masya Allah eta binatang terkecil anu biasana nyelap di papalangkakan. Papalangkakan awewe tuh jeung Masya Allah eta kuman. Nah ku Allah disebar dah cek Allah lawan sia kuman gede rudal terbesar aing boga virus terkecil di dunia. Masya Allah kuari ambalaya kaunggal negara himbasna sabodoh orang Amerika, orang Eropa sabodoh, tapi ieu kan himbasna ka Haji Pandi. Jadi Haji Pandi teh kuari teu bisa umroh. Mana ya Haji Pandi? Nah ceknya aing nalangsa kuari barang aya Corolla. Aing teu bisa umroh mangga hirup aing di dinya. Dan mantap kuari jalan neulean embeng orang we deuk disamin ku aing geus deui. Da ieu lah imbasna. Urang mau ulah sieun-sieun kabeh ge meunang ti Allah Subhanahu wa taala. Urang mah geus nekat hirup wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi yuhyi wa yumit. Nu encan aya corona ge paeh mah paeh bae. Ketika aya corona waya hirup mah hirup bae. Perang di Irak nu teu paraeh hambalaya, perang di Suriah nu teu paraeh loba, perang di Yaman nu teu maraon hambalaya, nu perang di Yaman anu paehna di Cisoka loba. Nu perang di Suriah nu paehna di Blaraja hambalaya.
Paeh mah teu kudu corona, teu kudu perang, teu kudu. Eta mah ajal. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, tetegeun dina qalbu urang. Eueuh kematian ku sebab kelaparan. Teu aya paeh ku sebab gering. Teu aya paeh ku sebab kelaparan. Paeh mah ajal. Titik catet eta. Ulah sok haju. Waduh segala memakai dulu segala naon. Maksudnya karunya kan undek nebak awewe. Tadi pengen disuing teh henteu sia tah. Masya Allah tuh biasa bae sih. Tenang bae urang mah. Ulah sieun-sieun. Kula ngomong gitu kunaon? Sapoe tadi nu datang ka imah nu ceurik sabaraha urang. Geus teu kudu dihitungan. Kunaon? Kenapa, Mbak? Saya ini ingusan pilek takut corona aja Mbak Kiai. Tolong katanya didoakan. Je, budak pilek bae sieun siapa kuat. Kebel datang deui make masker ka dieu limaan di pabrik. Kenapa ini? Saya katanya ini pada panas ini takut kena corona. Wah, ieu budak hararese amat teu ngaraji. Santri mah santri eueuh nu make masker. Tenang cak santri. Ha, tuh paeh mah geus biasa. Kasieun hiji doang santri. Kasieun santri. Sebab naon dipake kasieun atuh harta teu boga mobil teu gablek. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, balikan deui supaya kaharti horeng manusia teh kanyahona beda-beda. Sakumaha budak leutik jeung nu sedeng jeung nu dewasa jeung aki-aki beda kanyaho jeung kaayang. Atuh meureun urang geus sarua beda kanyahona. Kanyahona jelema anu ngaji nangan sakadar ngejah bisa nangan ngejah. Kanyahona bisa nyambung-nyambungkeun sakadar maca. Kanyahona ngan sakadar amil paling ge mun ditanya sabaraha jumlahna amil. Ah di lembur kula mah hiji we cenah. Nu mana tukang mandi anu paeh? Siapa salah? Tah, beda-beda kanyahon nu ngaji jurumiyah pangalamanana jeung kanyahona datang ka jurumiyah, nu nyaho ka alfiyah datang ka alfiyah, nu nyaho ka jamul jawame datang ka jamul jawame. Berbagai ilmu sakumaha kanyahona masing-masing beda tahapan-tahapanana. Ketika nyaritakeun jelema nu istimewa baheula di dieu aya Abu Yarasam lain jelema sambarangan, disambung ku Abah Ucu lain sambarangan jelema. Sebab naon sih bedana Fatul Muin nu dicekel ku almarhum Al-Maghfurlah jeung Fatul Muin nu sejen akur kitabna eta, tapi magnetna luar biasa aya naonan di jero. Lamun abuya Cidahu ti lokal mamana tara ka mamana di masjid ka imah, di masjid ka imah, di masjid ka imah, tapi sahanu teu apal ka anjeunna Serang, Pandeglang, Rangkas, Bitung, Banten, Sabanten, Sapulau Jawa, malah Jawa Tengah, Jawa Timur arapal kabeh ka abuya. Aya naonan si dia abuya. Haji pendi mah anu sakit kakalatrak we nya kakalatrak. Kakalatrak kok kontok nu kendogan. Kakalatrak bae masyaallah. Ih, si sok kahating eueuh nya hiti. Kahating segala. Apal. Aya naonan si di abuya. Aya naonan si di Mama Bakri, aya naonan si di Mama Syatibi. Lamun haulna datang ka saminggu aya naonan berarti kan aya anu eueuh di batur. Urang teu apa kumaha si pemikiran abuya sampaikeun ka batur manggihan keur toaf. Urang teu apal lamun abuya Cibuntu baheula kapanggih di Bagdad. Urang teu apal basi kene sederetan ulama ulah jauh-jauh ulama urang bae nu kapanggih di Mekah, nu kapanggih di Madinah, nu kapanggih di Libanon. Masya Allah ulah kaget mun kapanggih dina di Pendi di kontrakan. Eta ge sarua termasuk jelema biadab.
ukur kurang ya Allah ya Rob. Oh iya ya, Abu Yana aya di Cidahu tapi aya nu manggihan di Baitullah, Masya Allah karim. Abu Yana Mama Bakri aya di Sempur tapi aya nu manggihan di Singapura, Masya Allah karim. Abu Yana aya Mama Satibi tapi di Gentur tapi aya nu manggihan di Madinah. Urang lamun nyaritakeun sederetan para aulia-aulia Allah leuwih ti kitu, leutik sawareng dunia teh bagi jelema-jelema tertentu. Ulah Kangjeng Nabi heulanan eta guru-guru urang, Masya Allah karim. Aya naonan teh di batinna meureun aya kajaho nu urang teh nya. Aya pangaweruh nu urang teh apa? Urang kewaruh. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mantap Kangjeng Nabi diisrokeun teu aneh bagi jelema-jelema nu geus paham. Diawali ku bahasa subhanalladzi asra, maha suci zat anu geus kaberangkatkeun tengah peuting ka hambana nu ngaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun baik Gusti Allah ngaberangkatkeun Kangjeng Nabi Isra Mi'raj atuh meureunnan pan Kangjeng Nabi teh uswatun hasanah, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Urang bisa nurutan Kangjeng Nabi sarua hamba-hamba nu lain aulia-aulia Allah bisa diisrokeun jeung dimi'rajkeun ku Kangjeng Nabi. Buktina loba nu kapanggih di Mekah, loba nu kapanggih di Madinah. Kamari ieu Haji Pendi ke Gunung Karang kapanggih jeung juri. Tuh kan. Nah ialah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sungkuring memualila ngan awalan hungkul kayak di sungkuring kayak kinu sajen sakadar kaulama ye teh bunga amarwata suta kulantaran kayak Haji Hamid baheula pernah di Cilongok aju mukim di dia, alhamdulillah bisa amil, bisa jurumiyah, dipagak, bisa ngelal, datang ka muridnya bisa ngarelel ya. Alhamdulillah ya, di sopa atau alhamdulillah nyana niat ke kawin di kedua katilu. Masalah sih laku masalah ya. Nah, loba deui Haji Adung alhamdulillah boga pasantren di Nurjaya Darussalam. Kula mah boga bae jeung ngadoakeun ka santri-santri jeung ka ustad-ustad aduh siap berjuang melalui pondok pesantren Salafiyah. Ulah embel-embel hiji bae lillahi ngomong doa. Lillahi ta'ala. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, jadi ketika urang nyaritakeun Isra Mi'raj mun urang teu nyukcuk heula moal kaharti begitu ku urang dicukcuk oh nya atuh komo Kangjeng cacak-cacak umat lagi loba anu bisa lelengkah disebut toy ilmu toy di dieu ka Banten salengkah bisa Bantenna didekekeun ka dieu tek urang tinggal ngalengkah hungkul bisa urang hiber kukula bisa turunkeun ka Haji Pendi hiber harita kukula coba Haji hiber anu ngajepret ieu sesa jepretan kos ieu lah kula moal lila nurunkeun sholawat bae. Jadi lamun urang hayang bisa hiber maca sholawat ngan maca sholawat na anu khusus yukna kita teh suku katuh dihareup tegak kulinya di dieu duanana aju peureum baca sholawat ulah napas bangsa setengah jam hiber insyaallah langsung ke kuburan. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ulah eureun salila hirup urang di dunia maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
urang dititah inget ka Gusti Allah, kita zikir ka Gusti Allah. Pengertian zikir teh sesuai jeung syariat. Jadi nu disebut zikir teh lain sholawat bae, lain zikir la ilaha illallah bae, lain maca Quran bae. Ieu urang kuari keur diu ngadengikeun urayan Al-Qur'anul Karim, zikir ngaranna. Urang dahar maca bismillah, inget jeung diniatan ieu urang dahar jang ibadah. Eta sahuap-sahuapna zikir. Ketika orang lempang, orang silaturahim, kaimah dulur, iya nyambungkan duduluran, salengkah-salengkahna, eta kasub kana zikir. Urang dek mayar hutang, aduh, ya boga hutang 10 juta, bismillah ya, orang dek dibayar, berangkat orang niat bayar hutang, eta teh salengkah-salengkahna zikir. Besi teu paham soal zikir, ulah majar di masjid hungkul zikir lain. Sabalikna aya jelema maca zikir di masjid tapi korenganan niatna hayang laku deui lain zikir nu dibaca ge ilqala Yusuf dari itu aku makan apa sih ilqala Yusuf tuh kan jelema tolol mah gitu kan. Sanajan nu dibacana Quran tapi henteu ka Allah aya embel-embel lain zikir. Sanajan maca sholawat teu maksud gabungkeun ka Kangjeng Nabi aya embel-embel leuwih gede embel-embelna. Nah ieu teh lain zikir. Maksiat aya maca Quran maksiat, aya maca sholawat maksiat, aya urang diu kos ieu niatna inget ka Kangjeng, inget ka Gusti Allah, zikir. Nah iyalah supaya paham salengkah-salengkahna supaya nggak jadi zikir, salengkah-salengkahna supaya jadi ibadah, salengkah-salengkahna supaya ya dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, maka dina saat ieu urang ngayakeun rajaban sekaligus haul di pondok pesantren. Ieu teh nyieun resah Muhammadiyah, ieu teh nyieun hareudang Muhammadiyah. Cek Muhammadiyah mah deuk nanaonan rajaban eueuh dalilna, cek Muhammadiyah deuk daun muludan eueuh dalilna. Henteu nyahoeun nya urang dititah cinta ka Allah. Ngan moal bisa langsung cinta ke Allah sebab Allah mah teu bisa komunikasi jeung urang sebab bahasa Gusti Allah babbi ghairi sautin wala harfin teu suaraan teu hurupan. Maka Allah ngutuslah seorang nabi ialah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepercayaan Gusti Allah diangkat jadi rasul untuk menyampaikan syariat. Bahasa-bahasa Kangjeng Nabi itu Masya Allah Jawami'ul Kalim sulit untuk dicerna ku potongan-potongan orang Indonesia, komo orang Cisoka, komo Cisokanan waya buntutan solean hese. Maka diuraikanlah bahasa Kangjeng Nabi ku para sahabat. Bahasa sahabat kan bahasa ahli Allah sulit dijabarkan. Bahasa sahabat ku para tabiin ge lain sambarangan jelema sakelas Imam Syafi'i, sakelas Imam Hambali, sakelas imam-imam nusajeuna hese uraykeun deui ku para atba supaya ngarti. Datang ka Syekh Nawawi panara ngajelaskeun masih kene sulit sebab make bahasana Arab sedengkeun di Cisoka bahasana bahasa mengkonon hese. Nah maka atuh kuari kurang-kurangkeun bahasa Syekh Nawawi teh make bahasa Sunda. Ieunlah pondok pesantren. Nah ieu pondok pesantren teh penerus perjuangan Kangjeng Nabi nguraykeun bahasa ulamana ti guruna. Jadi berarti urang masantren ieu adalah ngagungkeun ka Kangjeng Nabi. Ngagungkeun ka Kangjeng Nabi urang berarti ngagungkeun ka Gusti Allah.
Nah, naon hesena tuh urang kuari gayakeun rajaban, mengingat-ingat Kangjeng Nabi. Anu melalui Kangjeng Nabi urang bisa wudu, melalui Kangjeng Nabi bisa sholat, melalui Kangjeng Nabi bisa puasa, melalui Kangjeng Nabi bisa haji, melalui Kangjeng Nabi lah aya masjid, aya mushola, aya majelis taklim, cacak-cacak ku Kangjeng Nabi. Masya Allah, wallahu a'lam. Kangjeng Nabi etalah sebagai uswatun hasanah diteruskan kuarita rupana Haji Adung seperti itu, tapi ia teh penerus Kangjeng Nabi, ia teh mujahid fisabilillah, tentara Allah barang di dalam serem, ia tentara Allah barang di dalam telayak keren dan dia lagi Nurjaya, Masya Allah, potong anak pandukan itu layak dari tentara Allah. Lelah para pejuang-pejuang Islam di Indonesia, negara lain berbentuk negara syariat, lain berbentuk negara Islam, tetapi berbentuk demokrasi. Demokrasi eta adalah negara buatan Walanda campur jeung Perancis wardi huluan ku Amerika. Jelema anu jadi negarawan berarti nyana keur jadi wayang Amerika. Titik lumpat ka mana ge seperti itu. Geus lamun paeh nyana ngagugulung eta insyaallah ulama boga kepercayaan 100% lurah paeh masih ngajabat lurah keur ngagugulung eta luar daripada Al-Qur'an di jero kuburna mun teu disiksa teuteung. Lain Masya Allah mikir tolong camat lamun encan sobat gitu kan leuwih luhur tibatan lurah. Bupati mah sakieu tah dinarakan, gubernur sakieu, presiden tapi kan negara urang kajian kukumaha ge lamun teu diurusan kan bahaya. Maka ayalah satu pertanyaan, andai kata urang boga masalah, andai kata urang teh boga masalah di tengah-tengah negara kufur modal di urang ajukeun ka negara sah apa henteu keputusanana aya kan dina pikirna. Nah, iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, nyaritakeun negara urusan politik demokrasi, urusan budaya geus budaya demokrasi ham ya, kemudian ekonomi ham sarua bae kapitalis kabeh. Maka ternyata urang kuari nu boga yayasan Islam, pondok pesantren modern, pondok pesantren salafiyah, urang ternyata korenganan itu bisa gerak lantaran dijajah ku politik Amerika, dijajah ku ekonomi Amerika, dijajah ku budaya luar, sehingga urang eleh kuari politik urang geus teu meunang di negara ngadengkeun suara Islam, maka eceun ekonomi urang anu diharam teh ku urang riba, anu diharam teh ku urang kredit, tapi ternyata dipaksakeun ku Yahudi titah urang nyahoeun jana bahwa urang teh anti, dipaksa budaya dipaksa ku urang budaya teh jilbab bae ge dipermasalahkeun kamari mah henteu, jubah bae ge dipermasalahkeun, nyusur bae ge dipermasalahkeun ku ari nyusur bae dipermasalahkeun. Kunaon cenah teh kiai nyusur bae atuh cenah cenah hebatan mana sih jeung make manful goblok bener bari gang manful susur masuk dari sakieu cenah tah ieu dipermasalahkeun terus dijajah urang ku budaya luar, budaya Amerika, budaya kapitalis seperti inilah. Nah, apakah orang dicicingan ulah antap negara urusan negara lamun kurang diantep bahaya gen bae urusan negara alhamdulillah ya udah jadi presiden berikut menteri nah, alhamdulillah udah jadi gubernur mun eueuh cilaka, alhamdulillah udah jadi bupati, alhamdulillah udah jadi lurah, malah lurahna di dieu mah cewek kan, cewek apa cowok?
cowok nu di haji cewek tolol sia ngambil cewek tuh kiai hongkong sama aja jatuh nah kosuh laki baik. Nah para jamaah kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah, antepkeun urang doakeun supaya tala leger negarawan itu kayaknya polisi, itu kayaknya TNI yang membackup urang ketika urang teu bisa di negara, tetep urang mah urang kembali ke urang sebagai umat muslimin wal muslimat. Kajian ya namanya urang guys, orang ngaji di Badi Salim, ngaji orang di pondok pesantren, ngaji orang di berbagai tempat. Lamun darekeun ketika tedayekeun balik deui ka urang di keluarga orang baik ngaji jeung pamajikan, ngaji jeung anak. Ternyata anak jeung pamajikan ge embungeun sorangan, ngajina sorangan bae. Geus bae urang sebab engke mah paek masing-masing. Ulah perjuangan seperti eta mun Kangjeng Nabi elut berjuang kemajikanana mah teu ngadukung, Kangjeng Nabi nu berjuang anak mah teu ngadukung, Kangjeng Nabi urang berjuang paman mah teu ngadukung. Ulah kaget ketika urang berjuang pamajikan teu ngadukung, ulah kaget berarti eta sarua jeung Kangjeng Nabi elut tidak gitu bae. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kembali ke diri urang kajeun kukumaha ge saha eta presiden bakal pae, saha eta menteri bakal modar, saha eta gubernur bakal isdet, saha eta bupati bakal koin, saha eta camat bakal lurah bakal ngejedes, kiai bakal pupus. Ambo udah sopan amat tak kiai koreng kiai nanti proposal sarua nah bakal paeh kabeh ketika paeh teu presiden teu menteri teu kiai nu dibawa aman kade singha de yakinkeun eueuh agama nu bener kecuali Islam titik. Ulah goyang-goyang, ulah syak jeung keraguan. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ialah satu peringatan anu istimewa ketika orang yang nyaritakeun Isra Mi'raj hiberna Kangjeng Nabi. Ingat kana keistimewaan Kangjeng Nabi. Istimewa Kangjeng Nabi bisa hiber kaharti ku ari mah borora Kangjeng horeng para aulia Allah ge loba nu bisa hiber. Para ulama ge loba nu bisa hiber, bahkan urang ngawirid dengan khusyuk sesuai dengan aturan anak. Aya wiridan khusyuk sesuai dengan aturan anak. Ulah roba awak beureum ka shalawat nu dibaca nama shalawat sekali, dua kali, tiga kali, mungkin dia tadi mah paeh mari bae, tapi nu asli lain. Lamun urang nyaritakeun sholawat urang kos urang bae, tapi ketika Habib Lutfi baca sholawat langsung pindah alam. Urang mah baca sholawat urang, tapi ketika Gus Dur baca sholawat pindah alam. Urang mah kieu bae baca sholawat ketika guru-guru urang istimewa baca sholawat alam pindah. Sholawatna eta kene kunaon eta kebersihan batin. Bersih batin ulah hayang nanaon salian Allah. Ieu urang hese nu dibaca kurang Allah, nu dibaca kurang kalamullah Quran, nu dibaca kurang Kangjeng Nabi, sholawat Kangjeng Nabi nu manusia afdalul makhluqat. Tetapi kok urang mah ulu karasana lantaran panyakit nu aya di kolbuna masih kena namblak keagungan Allah. Dibaca kurang Allahu Akbar tapi teu kadeuleu keagungan Allah, nu katingali nu kadeuleuna mobil nu kadeuleuna teh motor, nu kadeuleuna teh jabatan. Nu dibaca zikir, nu dibaca Quran, tapi nu katempo lain keagungan Al-Quran jeung keagungan Gusti Allah. Makhluk-makhluk kene etalah panyakit urang.
ketika loba keneh penyakit mata moal bisa hiber kanjeng kumaha nu bisa hiber nu geus eueuh penyakit. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, dongeng tentang penyakit loba, dongeng tentang hiber loba, carana aya. Tapi sim kuring mah ngan ngamukadimahan unggul, insyaallah aya disatukan dengan kaula kiai nu sanes ieu mah dicekapkeun sakit ku bunga sim kuring mah malem ieu urang ngayakeun tauziman wa takriman. Insyaallah ulah wakata mamana dengekeun sabada kaula masih kena aya 3 kiai. Ulah dicukupkeun sakit teu perlu dongeng aya dongeng kieu doang. Dongeng aya di Baghdad dari teteh boga tetanggana tengah penting ngajerit di imahna teh nu ngajerit. Barang anu ngajerit kaget ya. Besok ditanya, penting eta anu ngajerit naon? Jubah ragam. Kok jubah ragam sih ngajerit? Atuh pan aya aing di jerona. Balik terus ya tapi dongengna. Eta dongeng hibar sebenarnya mah. Insyaallah kira ada waktu. Ini sih cukup rasa gitu. Eta masih panjang eta dongeng wali sebenarnya mah. Ya, insyaallah ira adanya diteruskan bae lah. Sakitu bae lah kadar sim kuring mamalah pamajikanana ge pamajikanana pikaseureun. Geus balik teruskeun larangan. Sakitu bae. Mudah-mudahan orang kebehan dina rahmat Allah, aya dina ridho Allah, aya dina kitu naon tangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Diteruskeun saja. Oh, dicukupkeun sakieu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya rabbal alamin, Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummat sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummat sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummat sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya man lahu wajhun la yabla wa nurun la yudfa'u wa ismun la yunsa wa babun la yughlaq wa sultanun la yatfa. Inna nas'aluka ya Allah wa natawassalu ilaik bijahi nabiyikal karim sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an taqdi hajatana min hawaijid dunya wal akhirah wa tu'tiha su'alana rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi